jeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya safara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Hayang Beunghar. Ieu dongeng karangan Ki Leksa ayeuna nincak bagian ka-43. Sakumaha nu kauninga masih dina urusan nu tiluan teh Abah Jari Inta sareng Salia dina ngoning para mitra sadaya nguber-nguber musuhna teh. Si Bahil. Aduh ayah gitu si Bahil dirinya para mitra. Cing wartoskeun ka Mang Jaya bae si Bahil ye. Para wargi anu mulia anu sami-sami ngadangukeun acara ieu manganyangakeun bae mudah-mudahan acara ieu katampi kalayan kabingahan. Carios nyambung judulna Hayang Beunghar karangan Ki Leksa dina bagian ka-43. Tiluan tingca harita teh jempe samalihan utiluan teh para wargi malah baralang dahar tapi marajan bari jeung kitu oge pipikiran mah keukeuh kumalayang ka Si Bahil nu geus kabur tina cengkeraman manehanana nupang keuheulna mah Bah Jari lantaran asa manehna nupang beleguhna nupang talobehna dina ngajaga Si Bahil tapi ari lila-lila mah Bah Jari sadar yen sagalupa ge teu leupas tina kadar jeung takdir. Matak aya kajadian kitu ge tangtu Si Bahil dikadarkeun kudu salamet leupas tina genggeman Bah Jari. Ngan Bah Jari ngarasa dirina sia teu bisa nyerek Si Bahil kalayan tepi karengse masalahna. Yang Salia, Abah teh moal bisa lila di dieu. Lantaran awak asa nyeri. Hayang reureuh nu meureunah di imah, kulantaran kitu ayeuna pisan rek balik ka almurnya. Perkara Si Bahil mah keun aya urang pikiran heula. Susuganan aya milik deui bisa batepung jeung manehna. Cik Bah Jari sabada sibuh barang dahara nyarita bari neruskeun badami. Inaing aing ngalentingan tu bae pantes can tuang. Cik Salia bangun haneuleul hayang nyuguhan dahar ka Bah Jari jeung Inta. Cukup sagege jam. Cukup sagege. Geus aya teu kudu ngarepotkeun ah. Moal perkawis Si Bahil tu bae kedah kumaha tu abdi teh? Ieu jam. Abah rek geuleuh di imah dua poe lilana. Sanggeus dua poe abah tang tu ini teh ka imah. Oh, di imah rek neruskeun nyangan Si Bahil ya. Kitu tah. Sarta moal poe bakal nyampeul ka ujang. Lamun dua poe teu datang, hartina aya halangan. Kitu patongan geus ujang teh. Kumaha hartik? Cek Bah Jari bari melong ka Salia nu ngabandungan kalayan Daria. Oh, kitu ka hartos rupa mah kitu mah mangga tuh bade ngantosan abdi teh.
Barisakan tanah nengar rekan capek dah sami abdi menilung saya lah. Tapi tetap ngerasa parasaran yang iring newak si bahil abdi teh. Jawab Salia. Mangga kitu jang meni geus karetek leungeun. Hayang nampiling we ka si bahil mun kaparangan beunang deui teh lah. Memel naon teh? Rek ngasaan heula pampiling sing tari. Inta milu nyarita bari ti peperket ngeupeulkeun peureupna bah jaringan ukur seuri regot nginum. Sanggeus parat bagami jeung geus reureuh kacape. Bah jari jeung Inta baralik duanana laleumpang ngajungjung ka lembur waru. Sedeng Salia galecok ngobrol jeung pamajikanana ngaguar pengalaman masing-masing. Malah kabeneran mitoha Salia datang milu ngawadul atu rame ngaguar lalakon. Dua poe geus kaliwat malah mageus ngincak poe kau ka opat sabada papisah jeung bah jari katut Inta. Salia geus bagami jeung pamajikanana yen rek init deui ngalalana neangan si Bahil. Tapi bah jari jeung Inta teu aya datang mata kesel nu ngadagoan. Harita teh isuk-isuk poe kalima Salia ngadaweung dina Bang Barung. Bari ngadagoan anu nyampur nepi ka wanci rumangsang teu aya nu datang. Akhirna Salia inget kana amanat bah jari. Yen lamun dua poe teu datang bae hartina aya halangan, pok Salia ngomong ka Nyi Marti. Marti agang teh jadi melang ka bah jari teh. Sok cenah aya halangan we nu macak dilakakeun lantaran asa beda kana hate teh. Ting sareng belak wae kumalamun akang reka naon teh init ka lembur baru, satuju atawa henteu? Ih nyamaha wae eta mah kumaha saena atuh Kang. Teu nanaon rek ditang ka lemburna ge da geus jadi kawajiban pikeun silih talingakeun teh. Bisi bah jari gering atawa halangan sejen jung rek ka ditu mah. Nyare ka dina wae malah sabab geus tarapti kieu. Dina mah ngarah ka rijung wae lamun aya nu nyampeur teh, Salia nangtung rek init. Tah atuh geura miangkan Kang Kade lamun aya mun ka mana-mana kudu balik heula ka dieu nya, da kuring hayang nyaho tujuanana. Pokona mah ngarah puguh we lamun aya nu nanyakeun. Papa ge sok kalete naker geuning nanyakeun teh basana teh melang cenah kudu kanyahoan ka mana ka manana. Cik Nyi Marti nepelingan. Dinya tang tu balik heula da perlu bebeja ka urang dieu sabab aya urusan si Bahil teh lain tanggung jawab urang bungkul. Geus jadi tanggung jawab sararea malah geus jadi perkara di unggal tempat. Sabab si Bahil teh geus kanyahoan ka dokna manehna teh jahat ka bina-bina. Nya kaharti berat tu geramiang. Sanggeus sareng sebadami berasa lia init ngajugjug ka lembur waru. Dina hatena para mitra geus timbul rupa-rupa sangkaan palang siang bah jari jeung Inta teh garering lantaran capek teuing basa neangan si Bahil. Katurug-turug kurang sare geus tangtu bakal mopo da punggung geus lila pisan ider-ideran neangan si Bahil teh. Teu kacaturkeun di jalana kocapkeun geus tepi we. Harita kira-kira wanci lohor Salia geus anyong ka lembur waru. Memeh ka imah bah jari nyimpang heula. Kakajug ngadon salat lohor geus kitu kakara ka imah bah jari. Barang datang meninga jenghok sabab ditepas loba jelema. Punten kasadayana sing kuring tiga lumpi teh bade nepangan bah jari teh. Salia uluk salam bari mangut nangtung di buruan. Manehna teu wani ka jero lantaran loba jalma mangkaning teu warabu. Ngan untung aya nu nyaho ka Salia yen kungsi babarengan jeung bah jari. Manehna tatangga bah jari nu pangdeukeutna ngaranna Siman. Oh, ieu teh jang Salia teh sanes, cek Siman sumuhun cenah abdi teh pun Salia tiga lumpi tupi bah jari aya. Yap kalebet jang aya si Abah di lebet. Jujung Mang. Salia dibagiakeun ku Siman tuluy dituyun dibawa ka tengah imah. Nu ngariung ditepas olohok can wawuh jeung Salia tapi taya loba nu nyarita. Ukur molohok kanu kakara datang. Salia barang jol ka tengah imah meni ngarenyag bakat kureuwas sabab nempo bah jari ngajepat dina kasur. Pada ngariung kunu narempo. Naon abah geuning kulem wae abah teh? Cek Salia gugu. Terus diuk deket bah jari nu ngalempreh bangun ripu. Moaya didinya caralohok bengong tepati wabuh ka Salia untung didinya ya ambu jari. Anu unggal waktu tara jauh jeung nu gering pok nyarita. Oke ya ujang syukur teuing buru-buru datang ka dieu. Silaka si abah teh kaburu namru. Kalaka namru gering tibarang datang oge panas jeung sok sasar bae. Mun keur sasar teh tanagana rongkah ka bina-bina direjengan kulimaan bae mah. Tara kuat, tapi mun geus eling teu kuat udang-udang acan tak itu ujang. Masya Allah, kutan dia teh damang itu mu. Aku mah kawinna tu amu. Bal Salia mengarasa kaget, watir nempo bah jari nu teu walakaya. Lah nyaeta tu ujang teu pupuguh mimitina mah, sabab barang jol oge katempona teh bangun ripu. Lempang sosoloyongan siga nu keur mabok. Beungeut beureum panon celeuyeu. Sarta pias siga mayit ari sub ka imah teh.
Tilu baca rita terus saya ngoloyong kangon ngagoler ke udang-udang nepi ka ayeuna. Malah dekung si Dayak dahar-dahar acan ti barang datangnya ukur nginum wungkul. Cek amun jari dari apisan ngabejakeun kaayaan Bah Jari. Puguh salia meningah huleng. Dengarti kana kaayaan Bah Jari nu sakitu ripuhna. Apan Bah Jari teh jago jeung awakna kuat, tapi ayeuna mah kaci kadieu kajadian kieu lila-lila pok salia nyarita deui. Memang indah kemana muna gening dekat tinga. Ih ujang puguh bet kawas menang badami. Kayaan si Inta ge sarua ciga Abah. Tapi kaayeuna teh teu bisa ngudang-udang acan. Malah leuwih parna jiga nama si Inta teh da teukul teu inget kana naon-naon. Ditanya ge teu bisa ngajawab kana bener. Tapi lamun keur sasar nyaritana sok kamana wae. Mineng nyebut-nyebut si Bahil sarta gogorokan nitah newak. Kitu si Inta teh ujang leuwih parna batan si Abah ayeuna teh aya di imahna. Jawab Ambu Jari, aduh, aku naon atuh aya kasakit bet gitu-gitu teuing. Nantos digandongan atuh pitu acan Ambu. Naon bae lanongna? Geus ujang ubar mah ubar geus rupa-rupa. Lantaran ieu ge loba anu kolot anu ngarti. Tapi teu aya nu teurak, kasakitan tetep banget. Malah mah geus diubaran ku dukun urang ngaringul. Tapi teu aya urutna, cing tulungan atuh ku ujang, na kudu kumaha mun geus kieu, ka mana neangan ubar? Ditanya kitu salia kalah ngahuleng bakat ku bingung. Manehna teu bisa gancang ngajawab lantaran teu pati nyaho kana kitu teh. Leng mikir ingatanana muter neangan ngaran-ngaran jalma nu sakira bisa ngubaran. Ras inget ka Aki Sanip nu aya di lemur Cikarang tatangana Mang Kami. Oh, amun abdi emut aya mah Cikarang teh sepuh jeung ngan Aki Sanip. Kabungkur atuh abdi aya pakuat pakait sareng siluman ku anjeunna ditulungan. Ayeuna ge kumaha upami urang tepangan we ka Cikarang atuh. Cik Salia rada marah mae. Manehna ngarasa bunga lantaran inget ka Aki Sanip nu boga elmu keur ngubaran anu gering. Alhamdulillah tageun hiji aya nu bisa nulungan. Tentu we abu mah satuju. Lamun kitu carana mah tapi kumaha carana atuh? Saha nu kadituna? Sabios abdi we nu kaditu mah. Abdi tos terang bumina sareng seger kawabuhan di ditu. Wami Aki Sanip teu sangemeun abdi bade muntang tulung ka Jang Ali putrana Ajengan Burhan. Jawab Salia tegas. Sarerea ngarasa bunga lantaran aya harpan anyar pok si manyarita. Nuhun atuh Jang puguh mang teh geur bingung ieu teh da teu bisa nulungan kana teu damang. Sugan we aya jalan kitu mah tiasa katulungan upami Ujang Peryogi kurencang mah sabios kumang dibarengan ka ditu. Tah geuning daekeun si Man syukur atuh Man jeung barengan ka itu. Nuhun aya kersama tantos we bakal lampung saya atuh ba, Mang. Hayu atuh lah ayeuna pisan urang mios. Mumpung aya keneh waktu ngan abdi titip sahur we ka kulawarga Mang Inta. Rengin abdi itu tiasa ngelayat gitu aja na. Sarerea salia ngareret ka Ambu Jari nu direret gancang ajawab. Keun bae ujang ku Ambu dibejakeun ke. Da teu kitu ge sok mineng ka dieu. Aya nu ka dieu anakna atawa pamajikanana. Nalamun bisa mah cana ku ieu ka dieu ka Aki Sanip. Ngarah kasaksian anu teu damangna. Mangga mukeun bae lah urang usahakeun supados kabantun ka dieu. Nanging upami anjeunna rebot mah kapaksa bae ukur nyuhunkeun lanungna wungkul. Amu cek salia bari singkil rek miang deui pok ditempas ku Siman. Cali-cali geu lah Jang Mang bari gentos heula baju ya da teu puguh ari kieu malah era ku batur kituna bari nangtung. Heeh jong atuh disalin heula Mang ka ditu. Keun bae si Ujang masih ngaleut heula ulah diamurkeun bae da karunya capek tiga lumpit ka dieu teh. Siman init kulawarga Ambu Jari hideung nyodoran cai enteh ka salia. Malah jeung lalawuhna bari ngadangguan Siman. Salia pada nanya kuno aya di dinya. Utama nama nanyakeun lalakon Bah Jari jeung Inta. Salia maluruh si Bahil lantaran tibarang datang oge. Boh Inta, boh Bah Jari can bisa ditanya lalakona. Da puguh kalah langsung gering ripuh si gana bae. Teluh nu dikirimkeun ku Aki Rawit bener-bener mati. Babari terap. Di dinya Salia ngadadarkeun lalakon manehna jeung Bah Jari dina raragan ewak si Bahil. Dimimiti init nepi kadang ngetarita pugu sarerea meninggah huleng sarua ngarasa haneueul ku aya nasi Bahil leupas teh. Paingan atuh ari kitu mah Ujang sigala mah si Inta teh jeung Abah teh sape hate atawa bakat ku pusing mikiran si Bahil nu hayeurna soak tapi aya keneh saeutik nu aneh teh basa peutingna mimiti gering kaayaan teh kacida keungna jeung diburuan sok karenge sora naon teh sapatu kuda meni proklak. Eta ciri naon Ujang Abu Marat Hariwang teteh? Cik Ambu Jari nyaritakeun pangalamanana di tema kunu sejena.
nyakin karena pamangih ambu jari anu memang peting teh sok aya sora-sora anu mataksieun malah sora anjing babaung meni reang koreak jeung manuk gagak patemalan. Waduh cilaka palang siang aya hubungan jeung si Bahil. Sabab manehna teh fungsi kapargo aya nu malanto ka lembur galumpit. Malah pada moro atuh kurona teh nyakal wae teh katewa. Ari lalakona mah kieu abu. Merambat salia nyaritakeun kajadian di imah manehanana. Dumasar kana laporan ti pamajikanana nu nerangkeun ngeunaan moro si Bahil teh. Atuh puguh we nu ngariung di dinya meni coloho karageteu sarta hampir sararea boga sangkaan yen si Bahil teh kungsi datang ka lembur waru ngawurkeun baruang ka imah Bajari jeung Dinta. Eleuh-eleuh kutantik tu Ujang. Palang siang si Bahil teh ka dieu ge aya nya tangtu ngawurkeun baruang ka imah ieu. Geus tunjung si Gejol teh. Nah kana kitu ambu nanging urang taroskeun wae engke ka akisanip. Mugi-mugi wae nya nya tiasa ngaguar kana lalakon nu saleresna. Na kumaha tuh ieu teh? Pangadugi ka kieu teh? Geun ku abdi bade didadarkeun lalakonna di ditu. Cek salia pinuku sumanget. Manehna ngarasa gemes kana ngaran Bahil lantaran manehna sorangan geus sababara kali diancam pati. Untung salia aya keneh milik basa si Bahil datang ka imahna kanyahoan ku pamajikanana. Akhirna baruang teh teudeura. Barang kerame nyawalakeun perkara eta kudu taksi mandatang malah tekung si diukeula pok nyarita ngajak sinit ka salia. Aya durang mios ayeuna jangan hayeuna keneh geus tarap ti manggil mun beung isuk. Mangga-mangga abdi ge tos aya kitu. Ambu kitu de ka salena abdi nyuhunkeun gigi we sareng piduana. Ayeuna bade ngabujeng ka sikarang abdi teh. Salia amitan kanu aya di imah ku sarerea dijurungkeun. Barang bari diiring ku pangdoa sangkan salamet jeung hasil maksud. Samemeh ninggalkeun imah salia ngadeukeutan heula ka Bajari nu sare bae dicekel pigelang leungeuna sarta amitan siga nu nyari kana nyari. Tapi Bajari tetep ngalempreh siga nu tibra sare. Dauna poe ge tara cacarita jeung teu bisa ditanya. Sanggeus sagarupana tarapki salia init jeung Siman rek nepungan aki sanit di Cikarang. Salilana di perjalanan salia galecok bae ngobrol jeung Siman meni sagala dicaritakeun. Atu teu karasa leumpang teh bari ngawadul mah malah nyahon-nyahon geus tepi ka lembur galumpit terus nyimpang heula ka imah salia rek bebeja ka Nyimarti jeung poe eta keneh rek ka lembur Cikarang. Nyimarti ngajurungan malah mah milu ngaduakeun sangkan tepung jeung aki sani nu dipalar sangkan Bajari jeung Inta katulungan beras salia jeung Siman indit deui ngajugjug ka lembur Cikarang nu kacida jauhna ti dinya. Tapi nuduaan mah teu mikirkeun waktu jeung angangna jalan harita kene ini padahal mah geus murid panon poe geus mulon. Jauh teu burung cunuk angang teu burung datang nu lumampah urang caturkeun geus tepi we. Salia jeung Siman geus aya di lembur Cikarang sarta geus aya di imah Haji Burhan. Harita teh isuk kene kira-kira setengah tujuh. Panon poe kakarhaneut karasana salia jeung Siman ditarima ku kulawarga Haji Burhan. Kalayan kabungahan sarerea ngariung ditepas malah mah semah geges disuguhan. Oh, Kang Salia ya naon ieu teh nu saleresna Kang? Beuning wayah kieu geus sumping ka dieu. Na wayah kumaha ti galumpit? Ari Rohman mimiti nanya. Manehna rada ruas kadatangan ku Salia teh. Duh, saleresna mah jang mah Kang teh ngadadak pisan mios teh. Lagi teh rencana tiangana. Dengan pokoknya mah kahiji bari nguningakeun. Yen si Bahil teh lepas di jalan kedua nama dia nyungkin tulungnya ke aki sani sereng ka Ujang kamu ngalanongan Bajari sereng Mang Inta lagi saya sumping nanti dia deh terasa itu udah Mang Wales malima tetiasa ditaros-taros acan tak itu maksa dakang teh jang mau ihapun dan meh ngadadak pisan akang teh cek salia langsung nyaritakeun maksudnya dimalapah gedang hula atuh pok pugu Haji Burhan jeung kula wargana meninggal renjak bakat kureuwas miluhan kulengit nasi Bahil jeung reuwas ku geringna Bajari. Ulu-ulu jadi kitunya Kang. Nah aya-aya wae atunya kumaha lamun geus sia tuh Pak. Naon kudu dipilampah ku urang? Ali Rohman nanya ka bapana. Kelanan kumaha lalakon sabenerna atuh jang Salia? Haji Burhan tetep tenang teu gancang ka pangaruhan ku beja ti Salia. Ditalangke parabat Salia ngabejakeun sakabeh lalakonna. Imimiti balik ke Cikarang bawa basa mawa si Bahil tug nepi kadanget harita atu Haji Burhan colohok bakat Tuhan ditambah kuatir ka Bajari jeung Inta anu katarajang gering parna.
harita tuluy nyarita deui. Sakitu lalakonan teh pan mawi abdi teh tebi-tebi di jug-jug anggang-anggang di teang teh. Pangahaja ka dieu teh bade munu tulung ka hiji munu tulung ka Jang Ali nu kaduana ka Aki Sani nu tanggos bakal tiasa ngarengsekeun masalah ieu. Salia mungkas carita. Kitu geuning pa kumaha atuhnya namening ka ditu wae ayeuna tanapi kumaha abdi teh pa mati hawatos ka bajari sareng ka Mang Inta cek Ali Rohman. Bari ngareret ka bapana nu keur ngahuleng bari mikir. Ayeuna mah kieu we atuh. Lamun kitu jalanna mah ulah ngandeulkeun Aki Sani bungkul karunya geus kolot, bantuan ku hideup Ali. Jung ngadatangan ka lembur waru tulungan nu bareulik. Ngan lamun bisa mah Aki Sani kudu dibawa ka jendela di jalan asal tepi ka ditu. Da kitu amana tiba bama. Jung aya nagerari di ka ditu tulungan anu keur katungaraan. Bisi telat teuing babakuna mah. Haji Burhan ngajurungan salia meni bungaheun kitu di siman ge anu nganteurna. Pangatupa ayeuna pisan abdi bade mios. Neng bade nepangan heula Aki Sani sakantenan wae sareng Kang Salia ceuk Ali Rohman. Dua hari geus barang dahar mah jigo wae. Hayang ka Aki Sani ge tapi memeh ilit ka lembur waru kudu nyimbang heula ka dieu nya. Pangapa eta bade ka dieu heula sawartos ka ibu? Ya tu Kang Salia urang nepangan Aki Sani. Pangajang ngiringannya Kang malah. Yu Mang Siman yu. Salia nangtung bari ngareret ka Siman atuh geus kitu mah teu loba omong deui. Berarti luan niang ka imah Aki Sanit babarengan dahayang nyaho imahna. Gancangna carita nu tiluan geus sarepi ka imah Aki Sanit. Kabeneran nu jasangan teh keur aya di imahna can init-initan. Salia jeung Siman bungaheun terus dariuk di tepas. Sabada dicamat ku pribumi malah Aki Sanit geus ngajemprak sila nyang hareupan cemahna. Aki teh leuwa Aki teh aya naon mun datang ka dieu ka Aki. Jeung deui jiga aya urang gayung pikeun aya naon udang. Mohon dia abdi teh ngahaja nepangan ka Aki margi dipuntangan tulung ku Kang Salia tiga lumpit. Ari Kang Salia ngancur urang lembur waru nyatana ieu Mang Siman, Ali Rohman nerangkeun maksud cemahna. Oh, jadi kitu na aya naon Jang Siman? Aki Sanit neuteu. Mun bade munu tulung gi da ieu teh langkung nguning lah ieu yeun langkung nguningan mah. Jang Salia mah ngaleureuskeun atuh sareng anjeunna. Siman teu wani ngabejakeun sabab manehna mah sakadeur nganteur. Cuman aduh, abdi teh hawatos kana teu damang gitu nyata bah jari sama Inta. Bukan tos ributan basa newak si Bahil teh di bumi Mang Kamin. Lain anjeunna teh kata rajang teu damang walos, matak ngahariwangkeun pisan. Kula wargana teh saat ngaranonganana sareng hariwangeun pisan. Lajeng abdi ngahaja dongkap ka dieu sarta abdi emut ka Aki. Sakandaranna tu ka dieu maksa teh bade nyuhunkeun tulung ka Aki. Manawi kersa luntur manah ka ngualanongan nu teu damang. Mari mah bumi kersa mah hoyong ka Bandung ka ditu jeung margi. Nu teu damang mah hoyong ka tingali ku Aki jeung kitu maksudna teh. Salia ngabejakeun. Maksudna kalayan jelas Aki Sanit unggut-unggutan. Oh, jadi kitu na teu nyaon aya Aki sareng nyumponan ka nyaba menda ujang. Memang bener jeung sesama manusia kudu silih tulungan. Silih belaan dia kieuna. Aki mah moal aya basa nolak. Najan ka mana-mana ge moal bulung di tumponan. Asal bener-bener keur ngabelaan sesama manusia nu katunggalaan. Tapi tang tu Aki mah kenawar di jalanna ge leumpang teh. Teu bisa leumpang ganjang teh tu. Salia jeung Siman bungaheun bak sabab Aki Sanit sanggupeun dibawa ka lembur waru. Malah Ari Rohman ge marah mai bakat ku bungah sugema boga kolot teh ari kitu mah sok Salia nyarita deui. Surebu nuhun ki mugi-mugi bae cing lancar sabios perkawi salami di jalan malah da moal matak janten pamengan. Nah, atuh syukur bae teh gua anu lagi rek ganti baju. Jeung sakalian rek bebe da ka sini ni. Jeung mumahan wawadahan di tai teh. Aki Sanit nangtung terus asup ka tengah imah. Salia jeung Siman katut Ali Rohman ngadaguan kalayan sabar. Sarerea ngarasa bunga sabab tujuanana hasil. Heuleut sawatara waktu Aki Sanit geus kaluar deui sarta geus saged meunang dangdan. Dangdanan kolot teh sumatak pantes naker. Popopong barambang semplak baju kampret bodas salana pangsi bulau. Nyekel iceuk sina tangkal hoe hideung ududna padudan meni geus serang. Oge teu poho nyoren bedog leutik sok butuh keur kuda kadek di perjalanan. Terusna bering opatan ka imah Haji Burhan di dinya eureun heula. Sakeudeung Haji Burhan mahanan duit ka Salia nu keur gering. Sanggeus badami sakeudeung sarta Ali Rohman geus bebeja ka ibuna. Bering opatan ari nit deui ningalkeun lembur Cikarang. Rek nepungan bah jari.
nyukir kata Raja Gering, salia jeng siman galumirana kerelantaran ayah harapan, yenu Gering bakal ayah nubaran, komo salia magis ngerasa yakin, aki Sanit jeng Ali Rohman bakal bisa nulungan nyukir Gering. Panon poe geus tunggang gunung kaayan kasida hegarna esu matak betah jeung matak wahas. Langit sibulao lenglang kaya aling-aling, bersih ke kahalangan ku mega malang atuh mata kebeki mineung we kaayan kitu teh. Mana komo pikeun anu keur senang hate. Tapi pikeun kula warga Bahdari jeung Inta harita teh kasida matak kaweurna. Lantaran Bahdari Gering naparna, gawena gegerungan bae para mitra bari sasegor. Kawas musakarat, silin sesenggor terus sasar, sagala dicari sakit. Di ngomongan dengan sugal pisan mata keung jeng mata siun, Bahdari pada ngariung ku anak sincuna, oge kolot-kolot urang lemur waru araya dirinya. Nemponu Gering teh bari miluna rekahan, tapi kabeh ge taah kaya nu sanggup. Para mitra kaundang, memang kaayaan Bahdari Gering teh mata ke kawur kasarerea. Sareupna kaayaan kalah kabeuki keuing lantaran tiburan keneh harita teh para mitra geus ngelak we manuk gagak di tema kusit uncuy kabeh patingna mata kalawang jeung hariwang pikeun nyunyang harupan terutama jalma Gering nyadenge manuk kitu teh sok pating puringkak bulu punuk lantaran kawas aya kila-kila yeuh Gering bakal ponok umur. Komo harita wanci sareupna di imah Bahdari tambah geuman jangkrik kawas pating jerit jeung cerikan gaang kawas pating koceak midam-dam milumba sedih jeung nalangsa ka kula warga Bahdari. Abah sing eling atuh apan abah teh sanes jalmi ata-ata piraku bade kacanaku sakaba-kaba. Istighfar abah, istighfar. Cek ambu jari bari ngagugulung nu Gering. Tapi Bahdari kalah babadung si ganu umung di cekelan. Bahdari nyarita kamana bae kawas keurin yang hareupan musuh. Hari siya bangsat, mondong halangan kaing siya. Si Bahil mau bung kojor dihakan siya kaing tuman. Aduh, kaling panas aduh, panas aduh. Aduh, aduh. Cik Bahdari bari perem sakujur awakna nyemret. Kesang nyorolok masihan baju beungeut pias panon burahai beureum. Si ganu mabok puguh we ngariung anu ngariung beuki gugup saurang eta anu bisa nulungan. Kubrag paralak di parasada anu ragrag jeung kadenge aya nu maralak kana kenteng. Siga keusik diawurkeun kana kenteng ri sarerea. Ari teh sieun dibarengan ku bulu punuk pating puriding. Keur kitu cungungung sora anjing babaung namahan lewang jeung keun. Ya Allah, ya Robi, tarurungan atuh batur-batur eta aya naon atuh? Ambu jari ngusap beungeut terus luakil. Kakenca jeung kakatuhu sabab kadenge kumanehna mah di imah aya nu leumpangan. Tinggar bling mata keuwas tapi sakur anu aya di dinya sariping dieu. Malah kabeh ngalelever bakat kusieun boro-boro leumpangan ngamekan ge satengah ditahan. Di luar beuki reupeupan lalai badot tingkalayang nyuhureun imah. Nyamran reungit jeung rametuh. Jangkrik geujeung gaang reang namahan lewang di lembur waru ngadadak geuman sarerea ngarasa sieun di imah Inta kaya bedana jeung di imah Bahdari jalma-jalma nu ngariung ngaleper sieun sabab ngadenge sora-sora nu matak sieun jeung aya nu ngagubrag di para kadenge sora anu mah sora para mitra. Ditema ku sora monyet, raya bulu punuk nu diimah ting puringka. Nu diuk deket pantong ngajeleng ka tengah bujurna kokoplokan siun anu lain lumayan. Di jero imah di kawasa ku siluman perbawana siun jengke. Iming, Iming kami tulung nganting pangneakeun aki judi. Sina ngajampe nu Gering bising kasaningan ku juring cai lele. Eta Gering kadenge, sada merih di parah. Jaya telu ingking ka dieu. Cek ambu jari bari ngareret kangaran Iming. Jejejaka anu keur meujehna belek kesenteng sapi dina kaayaan kitu mah moyongkod bari gado norok tok sieun. Ari buah mu, sieun Guring mah si Uda we kita. Heuh jeung atuh kuruaan, anteur kumaneh si Uda. Ambu jari nitah kaduaan. Mimitina mah para mitra, duanana ge para wargi sadaya ngahunten embung. Tapi nu araya di dinya harita teh
ngajujurung lantaran sarua hayang geura bebas tina kasieun. Susuganan ku Aki Juh di makatulungan akhirna iming jeung udah narangtung bari ngadaregdeg. Berai mukakeun panto liuk angin cep karasa titi. Rai bulu punuk muringkak antuk nama rasup deui ka imah. Nama ke rasup deui iming, ka ditu geura init teh. Amu jari keheuleun sedengkeun bah jari beuki motah. Sasara bari babadung anu nyekelan mata kariwang si iming jeung si udah kalah beuki sieun. Bulu punuk ting puringkak angin ratu bujur asa kokoprokan. Para mitra anu mulia, duana na silih reret antuk namaksakeun kaluar belum panto diketupkeun. Di luar anu disada disarusul ku suara sapatu kuda. Ungguh wae nu duaan meuni ngayak-yak bakat ku sieun. Mangkaning geus araya diburuan berembeng lulumpatan ningalkeun imah Mbah Jari. Saterusna teu datang deui barali ka imahna nu dititah nyusulan Aki Juhdi. Ruwani sieun dikerekem ku siluman nu marakayangan. Wanci isa Mbah Jari si jenu beak tanaga. Ngalempreh teu empes-empes ngan ukur panona buburi lengan. Siga nu rek dicabut nyawa. Amu Jari geus rawah riwih ceurik teu daek jauh jeung salakina. Nu araya di dinya gugup lantaran nu kering bener-bener ngahariwangkeun. Mbah Jari teu beunang ditanya. Sakujur awakna tariis tapi kesang mah nyorolok meni dukuh. Aduh abah, nambat kamalinaan teuing. Istighfar atuh abah. Tiga nu poho pisan ka pangeran, ieu sing eling abah istighfar. Amu Jari mepelingan ka salakina bari teu weleh ngumareksi mata. Waya di dinya kaya nu bisa nulungan kajaba ti carolok bari napulang. Mbah Jari harita anggur bumburi lengan panona si janurek sibar. Leungeun ulapes kaya kanagaan malah suku geget seucik-ucik si janumaos. Acung ngariung tamah gugup sing haruleng samar pola sedeng di luar salah kabuki rame ku suara sapatu kuda. Ayeuna dikema ku suara kuda pating hareum mata kuku rayu. Sarerea boga sangkaan yang di luar loba siluman. Tapi liwat wanci isa sakabeh nu mataksieun teh musna. Jeung cenah ngirir gang ka pincas malah majangkrik ye kawas nilusieun. Saya nu nyuara hiji-hiji acan. Acung ngariung di imah Mbah Jari rada ngemplong hatena. Sabab nu dipikasieun teh geus kadenge deui tapi ari nu keung mah aya keneh sabab hariwang bisi siluman ilisna bari mawa Mbah Jari. Alhamdulillah geuning karabuh nu gelo teh atuh bisi nu maha agung pangingkahkeun siluman jeung gedem anu cerini ulah ngaganggu jeung ngagoda ka Mbah Jari. Cik Amu Jari sisi ngelar bakat ku ngarasa jengkel diganggu ku sora-sora nu mata si kasieun. Musajian singgeren deng babacaan ayu nama rada sepeng hatena mengisan. Sabab soran di luar tiga nengting. Kayan beki lila beki senang malah Mbah Jari katempo malam pres tiga kursare. Tapi kursare reaksi di garauhan diri umwe bari saki-saki di kita sardu baringan. Barang kere jarong jon kitu di luar ayu lempang opatan muru ka ima Mbah Jari. Nupanggilan hiji aki-aki dituturkin kutiluan. Anu katempo nak jarak jangkian yang jeng sangker. Nulalumpang teh kaca angan ku cahaya bentang nupating karsis bilang nyaksian manusia-manusia nukir sarabi. Mana bunga Mbah Jari teh undang? Aki-aki saya lian iwati aki sani hari kaget sapi ke kampung waru diiringkin kutiluan. Darat iya timangat urang kalabat weh. Sebab siman manina panggilana murupan to tepas. Memang sajero ke katerok hila balik uluk salap. Punten bulan. Sorana laun. Tapi jelas kadengnya nak kawan tu dina kayaan puting jempli. Aki sanis jeng salia katut Ali Rohman narangtung di buruan. Ada gua nunggu kapan tau tapi di jero kalah ka jempli. Si ayah ni nyara risa jeng si ayah muka panto. Tiga nama siunin bisi ayah juri ngiliwuri ayah setan minda rupa. Niru-niru jalma pupun tenan bari ke keterok. Tah kulan teran cucu Amu Jari jeng basirna serempoh. Dari katu mangga bisa kalian ngebut sinaran di sisi ini menurut jirote. Kawan bisa kira enggak tuh. Kalian ngebejaan siman oge ngarsiun gancang dengan nyarita lebih beda sebatan tadi. Pun dan dia kuring siman yang dukun di Cikarang. Itu posna aki sanit nyebut kenduki disebut dukun. Kebeg para mitra sadaya. Nuri imah mesin rarinya geriwas pasampur bunga sebab apal karena suara siman. Nu memang keur diutus ka Cikarang di jero imah pahibut salah saurang mukakeun panto. Barang berai kote lapisan benyek siman kasaangan ku cahaya lampu di jero.
Alhamdulillah bener yang si Manu datang degenin ses memukasin santok dari terus katepas mapag semah nuna rancung di buruan manifasi ngerareng hasil di jero narik nafas jero kawas anulung dina hasil nanya yang si Manu datang kamu jari nanya si jero mohon abdi abu ya tamu titikaran bagiakin ku sararea jawabnya bari terus kajararo dituturkin ku salia jim Ali Rohman dipilih asisan nudi jero ting areson pindah diuk senagihan tempat kanuka kera datang kolot-kolot ting colongkong marunyungan para mitra sadaya hari sate kanuka kera datang asisan jim Ali Rohman pada ngabagiakin dipapagku kabungahan sanggir seni silih bagiakin sarere darius mariung kalayan tenang nung hanya kal waksos na kabujem sese Pinari kadieu heula para mitra sarios nyambung nuju duana nyaeta hayang beunghar sarangan tilisa dina bagian kaopat lutuh. Mangga sanes siwan sono para mitra. Urang teraskeun enjing ge sarios nyambung duluna hayang beunghar sarangan tilisa. Ayeuna mah urang cekapkeun di kadieu dilindung kantun bae.